Astagfirullahaladzim, si Kojak. Tengcing di lawang panto, si teh. Bisa nangtut bool. Nangtut jodoh. Hesa rejeki deh. Pamal. Woi, ah. Kumaing, nek. Ih. Dikasih tahu teh, heras mana yang. Terus ngamannya, wil. Kejaan, teh. Ngeyel, wih, budak, teh. Yeah!
si Kojak, Kojak. Tempat anu tiis. Jadi itu salah, jadi salah. Diusir. Jelema teh sugan teh haridang. Ngiem deui ah. Ya. Gitu. Aduh, aku jadi mateu. Kayaknya aku pusing hati. Aduh, si Kojak. Jelema teh teu beunang di bejaan, di bejaan ulah cicing di lawang panto. Gitu aingnya modal di ya. Gitu. Kojak, beras jeung jelema teh. Aya naon mang? Matakna sia teh Jak. Tong ngajodog dina lawang panto sia teh. Kolot baheula mah nyeret teh ku sabab aya musababna. Naon cing? Teuing. Heeh, ngahalang batu rek kali wah koplok. Aduh. Aduh. Aduh.